La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ilaha illallah, la ma'budu illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul syekhul mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, Ya Fattahu ya Alim, Ya Fattahu ya Alim. Qul hakulahu mulku amsik alaikum nisanakum. Qul hakulahu mulku amsik alaikum nisanakum. Bismillahirrahmanirrahim. Wal jama'atu fil jum'ati fardu ainin alaihim. Wal jama'atu sareng ari berjama'ah fil jum'ati dina sholat jum'ah eta fardu ainin fardu ain alaihim kaitu zukur atawa kaitu ahli jum'ah ai zukuri tegesna kapirang-pirang lalaki al-ahrori atawa al-ihrori pirang-pirang anu merdeka al-mukimina pirang-pirang anu mukim ala sabili tawatuni netepan kana jalan imah-imah albaligina anu balig kabeh ghoirul ma'dzurina anu henteu diudzuran fala jum'ata mangka henteu aya jum'ah eta tetep ala imro'atin ka awewe jama'an ijma'an kalawan ijma ulama wala ala unsa jeung henteu kawandu lihtimali unusatihi karena ihtimal sifat kaawiweanana itu kunsa wala ala abdin jeung henteu ka abid meles wa mudabarin jeung henteu ka abid mudabar wa mukatabin jeung henteu ka abid mukatab wa mubaadin jeung henteu ka abid mubaad wala alaman jeung henteu ka jalma lam yastautin anu henteu imah-imah itu siman jaran katilu bi mahali jum'atin dina tempat jum'at wahua sarang hari itu mahal etama perkara la taksiru anu henteu sah dikosor la tuqassiru anu henteu sah dikosor naon as-shalatu shalat qabla mujawazatihi dina samemeh ngaliwatna itu ma wala ala sobiyin jeung henteu kabudak teu wajib Jumat maksudnya wala alaman jeung teu wajib Jumat ka jalma lahu anu eta tetep ka itu mante udrun ari aya udur kamarodin sapertikeun gering wadzalika jeung ari itu fardu ain eta idza kanu di mana-mana bukti itu zukur teh arba'ina eta aya 40 ae walau bil imami jeung sanajan eta kalawan imam wala buda jeung misti naon ayyakunu yen kabuktian itu zukur atawa ahli jum'ah mukallafina eta anu mukallaf kabeh fala jum'ata mangka henteu aya jum'at eta tetep ala majnunin ka jalma anu gelo wa mugma aleh jeung ka mugma aleh eta halaman tilu-tilu. (Tuh)
Liadamin taklif karena henteu ayana taklif. Watalzamu jeung wajib itu Jumat as-sakrona ka anu weureu al-mutaada anu ngahaja-haja bisa karihi bisa krihi ku weureuna itu sakron. Wa illam yakun jeung sanajan teu bukti itu sakron teh mukallafan eta nu mukallaf. Wa yajibu jeung wajib alaihi ka itu si sakron naon qodouha ngodoanana itu Jumat. Zuhron kalawan sholat zuhur idla yatasawwaru karena henteu aya gambaran naon kodo uha ngodoanana itu Jumat Jumatan kalawan sholat Jumat wa yastarotu jeung disaratkeun naon antakuna yen kabuktian naon iqomatuha ngadekeun ana itu Jumat eta fi abniyatin dina pirang-pirang bangunan atawa dina bangunan ay manazilin tegasna dina tempat cicing yastautin anu ngajadikeun tempat hakana itu abniyah naon al-andadu bilangan al-mutabaru anu diitung artina diadekeun anat Jumat teh dina tempat anu memang asup kitu kana jamaah sawaun kana sarwa bae bukti itu manazil teh eta min hajarin tina batu au tinin atawa leutak au hasabin atawa kai min baladin tetep ti nagara au qaryatin atawa ti kampung wala budda jeung misti naon antakuna yen kabuktian naon al abniyah bangunanana mujtamaatun eta anu mujtamiatun eta anu bisa ngumpulkeun fil urfi ceuk urup. Faibana cuman kalamun bukti naon al-abniyatu bangunanana mutafarikotan eta anu pisah-pisah lam tasih tatesah naon al-jum'atu jum'ahan piha dina itu abniyah bila hilapin kalawan teaya kaihtilafan lianaha karna sanyana itu abniyah eta laisat lain itu abniyah eta koryatan kampung wa yurajau jeung dibalikeun fil ijtimai dina ijtima dina ngumpul watafaruki jeung dina tafaruk dina pisah ilal urfi kana urup dihitung kumpul jeung pisah teh kumaha ceuk adat kumaha ceuk urup wala yustaratu jeung teu disaratkeun naon iqomatuha ngadegkeunana itu Jumat fi masjidin di masjid teu kudu di masjid wae aukinin atawa dina iuh-iuh bal yajuzu balik tamenang itu iqomah fi fadoin dina sampalan ma'dudin anu diitung min khittatil baladi tina tengah-tengah lembur wamal maudi'ul khorij wamal maudi'u jenganapun ari tempat al khoriju anu kaluar itu maude an khottiha tina tengah-tengah na itu balad ala di anu yatarokhosu anu menang kamurahan minhu tina itu ladi sal musafiru musafir fala yajuzu mangka henteu meunang naon iqomatuha ngadegkeunana itu Jumat pihi dina itu maude wa in toroa jeung sanajan anyar datang naon in kito unghu narima pegatna itu maude anil imroni anil imron Anil Imroni tina karamean Imron afada geus maedahkeun dalika kana eta kaul saha Romli Imam Romli wal jama'atu jeung ari berjamaah fil Jumati dina salat Jumat eta fardu ainin fardu ain aidan deui alaman kajalma nawa anu niat itu siman al iqomata kana mukim indahum disandingeunana itu ahlu Jumat ayal madzkurin tegasna anu dicaritakeun kabeh arba'ata ayam dina opat pirang-pirang poe sohahin anu soheh teh nya diitung opat poe gitu full lah full opat poe lakin latan akidu tatapina henteu narima jadi naun al jum'atu salat jum'ah bihi kaituman watasiu jeung sa itu jum'at minhu tiituman wa fardu ainin jeung fardu ain aidon deui alaman kajalma balago anu tepi hukaituman naon ida usaitin
nida sora, nida sora adan anu tarik nida said said saut said aya adan nusahsin tegasna adana hiji jalma kawi sauti anu tarik sorana min waqifin ti anu cicing fitorfin dina hetungtung yali anu nyanding itu torok huka itu man la torfin akhor lain dina tungtung anu sejen wala wasatil baladi jeung lain dina tengah-tengah lembur atau nagri lembur min baladiha nyatana tina nagarana itu Jumat aimin mahali tukum tegesna tina tempat anu diadegkeun pihi dina itu mahal naun al Jumatu Jumaan wal mutabaru jeung ari anu direken eta sima wahidin ngupingna anu sahiji paaksara tuluy leuwih loba min dalikal mahal tina eta tempat bil kuwah kalawan kuwah la bil fi'li lain ku fi'li mahal tidak li sauti sarta mujihna suarana wastiwa ilmakani jeung rata tempatna wa adam ilmani jeung teu ayana nu nyegah min hawain nyatana tina angin wasajarin jeung tina tatangkalan masalah umpamana wala yutabaru jeung teu diitung naon al uluwu luhurna tempat atau tempat anu luhur kan kana saperti yen bukti naon al mahalu tempatna eta ala alin dina tempat anu luhur yasma'u anu bisa nguping sa ahlun nida ahli adzan li uluwihi karena luhurna itu mahal walau furida jeung lamun dipardukeun itu nida ala mustawin karena tempat anu rata lam yasma'u tah henteu matah moal nguping itu ahlu nida karena adan karena naon karena nida berarti lam talzam tah henteu misti itu Jumat hum ka itu ahlu bihilafi aksihi ku perbeda sabalikna itu fardu ai fatalzamu tegasna mangka wajib naon al Jumatu salat Jumat mangka jalma zakaro zukiro anu geus dicaritakeun itu man bihudurihi ku hadirna itu man ila baladil Jumati kana lembur Jumahan pain sami'a pain sumi'a maka lamun di kuping naon anida adan min mahala ini tina dua tempat kudima tah diheulakeun naon al aksar anu leuwih loba naonana jam'an jalma'na atawa kumpulna fal akrob tului anu lebih deket ilaihi kaitu jalma hadha riya eta idha lam yablug dimana-mana tetepi sahlu baladihi ahli lemburna itu jalma te arba'ina kana 40 wa ila jeng lamun te itu lam yablug berarti yablug lazima tahmisti hum kaitu ahlu jum'at naun jum'an naun al jum'atu jum'an fi baladihi di lemburna itu man wa ya rumu jeng haram alai kaitu man naun ta'tiluhu ngosongkeun itu balad min hatina itu Jumat wa in sallu jeung sanajan salat itu ahlu naon ahlu Jumat hakana itu Jumat fi ghairihi dina salianti itu balad afada geus maedahkeun dalika kana eta kaul Syarqawi Imam Syarqawi wa syartuha jeung ari pirang-pirang syaratna itu Jumat ae syartu sihatil Jumati tegasna ari syarat sahna Jumat eta arbaatun aya opat alawalu ari anu kahijina eta waktu zuhri waktu lohor dina waktu lohor payustaratu mangka disaratkeun naon ataharumu takbiratul ihramna biha dina itu Jumat wahwa sareng ari itu waktu teh tabakin anu tumetep biha yasa'u kalawan sakira-kira mahi atawa lega itu waktu hakana itu Jumat jami'aha kalawan sakabehna itu Jumat walau doko mangkalamun rupak itu waktu an hatina itu Jumat bian lam yabuko kurekaan yen tetu metep minhu tina itu waktu naon ma perkara yasawu anumahi itu ma khutbataini kana khutbah dua warokataini jeng kana dua rokaat ahromatah takbiratul ihram sal kaumu kaum bidzuhri kana sholat lohor walau syaku jeng lamun mang-mang itu kaum pi hurujil wakti dina asukna waktu ba'da ihromihim dinasaba'da ihromna takbiratul ihram maksudnya itu kaum
atamu tah nyampurnakeun itu kaum ha kana itu Jumat. Jumatan kalawan salat Jumat. Wa ing kana jeung sanajan bukti itu sab eta manian anu nyegah minin iko dihatina narima jadina itu Jumat. Afada geus maedahkeun zalika kana eta kaul saromli mamromli bisar hidayatin nasih dinasara kitab hidayatun nasih. Wa qala sareng panatosna dawus al husni Imam Husni kana lafad walau kharaja al waqtu walau kharaja jeung lamun kaluar naon al waqtu waqtu wa hum bari ari itu kaum eta fiha tetep dina itu Jumat atamu tah nyampurnakeun itu kaum hakana itu Jumat zuhron kana salat zuhur wa in sallu jeung sanajan salat itu kaum terok atan kana sarokat fil waqti dina waktuna. Walau sakun yang lamun mangmang itu kaum hal khoroja. Naha kaluar naon al waktu-waktu amla atawa henteu. Teu naon. Teu kaluar. Lam yasra'u. Tah ulah ngagelarkeun itu kaum pil Jum'ati dina Jum'at. Wa sallu jeung salat itu kaum zuhron kana lohor. Jadi ulah ngagelarkeun salat Jum'at lamun mangmang. Naso geus ngenas alaihi kana eta kaul sa Syafi'i Imam Syafi'i fil Umm dina kitab Al Umm. Pasane jeung ari anu kaduana eta khutbatani dua khutbah qoblaha dina samemehna itu Jumat. Aya salatil Jumat tegasna dina samemeh salat Jumat. Pihi eta pihi tetep dina itu waktu. Aya fil waktu tegasna dina waktuna. Aya waktul Jumat tegasna dina waktu Jumaahan. Wa huwa sareng ari itu waktu eta mah perkara pada zawali anu tetep madina sabada lingsir panon poe. Falau wakoa, falau aukoa. Mangkala munibakeun itu jalma harpan kana hiji huruf min hatina itu khutbah qoblahu dina samemena itu waktu lam tasih ta teu sah itu khutbah. Lisubuti dzalika karna geus tumetepna itu waktu an Rasulillahi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama sapertikeun perkara fi sahihaini anu tetep ma aya dina kitab sahihain. Haka geus ngahikayatkeun hukana itu kaul Zaromli Imam Ar-Romli. Yasma'u anu bisa nguping hakana itu khutbatain saha al-arba'una anu 40. Jalma anu 40. Wal muradu jeung ari anu dimaksud bidzalika kalawan itu yasma'u te eta istima mere denge bil kuah kalawan kuah kalawan naon nyekuah labil fi'li lain kalawan pagawean bidalil istihabil isgoi kalawan dalil sunatna ngaregepkeun walau khotobah jeung lamun khutbah jalma siron barina laun aurofa auraf asau aurofa atawa narikeun itu jalma sautahu kana sorana itu jalma lakin kanu tetapi nabukti itu kaum auba duhum atawa sawarina itu kaum teh suman eta torek au bu dan meureun au baidu tawe eta we lah kok kan atawa dari bajau itu kaum min huti itu jalma falam yastami umangka henteu etuluy henteu bisa nguping itu kaum lahu ka itu jalma lam tasih tatesah itu khutbah ala sohi numutkeun kaul sohi pada geus maedahkeun zalika kana itu kaul saha Ar-Romli Imam Romli kala parantos ngadawuhu kana itu kaul sa Sulaiman Al-Jamal Sulaiman Al-Jamal naklan barina nukil anil Halbi katampit Imam Al-Halbi farmun arieta hiji cabang masalah lau khotoba lamun khutbah sa'asasun hiji jalma waroda jeung maksud itu jalma ayu kodima kana yen ngahulakin itu jalma sa'asun ke hiji jalma goirohu anu salianti itu sakhos lilayusolla liusolia karena supaya sholat itu si goir bil kaumi kalawan kaum pasartuhu maka ari syaratna itu goir eta ayakuna yang kabuktian itu goir teh eta miman disawarina jalma samian umuping itu mahal khutbah takana khutbah
Wayan wia jeng yen ngania wayan wia jeng yen nganiatan itu si goer al jumat kana jumat ingkana lamun bukti itu si goer teh eta minal arba'in. Allahu akbar kabira. Ti jalma anu 40 waila jeng lamun teu kitu teu ingkana minal arba'in biangkana korekaanian bukti eta itu si goer zaidan eta anu leuwih alal arba'in kana 40 di luar arba'in berarti. Fala yusaratu maka dari syarat kun alaihi ka itu si goer naon niatul jumat niat jumat. Iya dia juzu karena menang naon sholatul jumat sholat jumat kholfa musolli duhri di tukangan anu sholat lahor. Intaha paraga di tukawal. Wa yukrau jeng dimakruh kun naon dalika itu ayyukadima. Ani nga maksud kami ayakuna kana yen bukti. Saha al-khatibu khatibna eta wairul imam salianti imam. Jadi ari nu khutbah masih A aning ngimaman masih B maksudna. Afta geus maedakeun bidzalika kana eta kaul saha Syekhun Nahriri Syekh An-Nahriri al-Ludai anu bangsa Ludai Muhammad Saleh bin Ibrahim tegasna Syekh Muhammad Saleh bin Ibrahim. Pasal isu jeung ari anu katiluna eta antu salia yang disolatan itu Jumat jamaatan barina berjamaah bihim kalawan itu arba'in atau arba'un. Pala tasyu mangka teu sah itu Jumat. Furoda barina nyorangan. Wala yota baru jeung teu diitung saha sultanu raja atau napi pamarentah raja. Wala jeung teu naon idnuhu idina itu sultan pihak dina itu Jumat. Wala tuqaddimu jeung teu diitung naon tuqaddimu ihramil kamilina miheulaanana takbiratul ihram anu sampurna kabeh ala ihramin nakisina ngelehkeun kana takbiratul ihramna anu kurang kabeh hilapan marina nyulayanil qadi ka qadi waman jeung kajalma tapi anu nuturkeun itu man hukaitu qadi haka geus ngahikayatkeun hukana eta kaul saromli imam romli wa rabbi jeung ari anu kaopatna eta la tuqorina yen ulah ngabarengan hakana itu jumat ayal jumat tegasna kana itu jumat wa tasbiku jeung miheulaan ulah miheulaan hakana itu jumat taun jumatun ukhra jumat anu sejen bi baladiha di lembarna itu jumat wa in azimat jeung sanajan gede itu balad. Fa'in koronat mangka lamun ngabarengan hakana itu Jumat atau sabakot atau wamihulaan hakana itu Jumat naun Jumatun Jumat sejen lam tan akid tah tenerima jadi itu Jumat illa idha kasurat kajabah dimana-mana loba naun al-jama'atu jama'ahna wa asara jeng hese naun ijatima'uhum narima kumpulna itu jama'ah fi makanin wahidin dina tempat anu sahiji. Paya juzu mangka menang hina idinina nalikana itu kasurot naon tahan duduha bing bilangan anak itu Jumat bihasabil hajati kalawan itung-itung kabutuh ala sohi numutkan kaul sohe la mutlakon lain mutlak fainik tat fainik tupia mangka lamun dialap cukup naon bi jumataini kalawan dua jumah lam tajuz tahan temenang tahan terjadi naon asalisnaon salisatun jumaah anu katilu. Jadi lah mencukup ku dua anu katilu terjadi mencukup ku hiji anu kadua terjadi wa kada jeng kitu satu luina wa mukabiluhu jeng ari mukabilna itu kaol eta ada mustisnain teu aya nangga istisna hadhihi surah kana ieu gambaran. Warkanul khutbatain wallahu a'lamu bissawab. Bin fa'na bima lam tana rabbi.